Ijeng di wala tong heureuy di wala aing rek rek ritual di wala. Fokus yo fokus. Aing rek ngadoa di wala. Sangian. Ayo. Cek ngadoa heula. Ala teh ayo doa. Oh, apa itu ini ngadoa, milu, kakang? Cintong bandeng, ya, teh. Simpati saat kurik teh, oh. Ayo jadi batal, ya. Wah. Baik kandai, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cai cai unan. Emang cai anu panas, ba bawa ka dieu. Ejek kopi nah mun aya mah teu buak. Ye. Yes, gagal. Nggak ini malah benar. Mohon aku dong. Ya horoy kan, kula diangkat horoy kan. Horoy. Udah nyangkapkan jika nama biasa kula kan. Raden Samba Purwagana, ebut kana Purwadaksina. Basa kulaiku maramuitan, Daksina Wekasan, ebut kasauranitan rama. Sima. Takarak ingat kau lah asra juga. Nanti juragan ingat kena jampe gitu. Menawi juragan tempari ngadoa sami sang abdi. Ah mal. Dekwa juragan kalah teh kamanatan tu kuasa jengrama yang di mana ayat karakter sama. Rama kaula lajeng Raden Samba Prawira tersita tersita kutungal mateni tabahanan catur dia basa catur basa catur ikopat dia dia mamanah terus dirubuh desa cipta kelawan rasa anang sebuah telipun langsung tinggal buat telipun tinggal ucap buat telipun ucap dalam ngupot tenik pun dalam urat maduru sampai sempat metu kalawan napas tebenten sarang jalan mengalmati ngaduk ngan benten ayah kene napas mengalain rumah kawasa selawas nangantu karena kahayang manusia dek salah dek bener anu penting hiji asal tanggung jawab akhir baring pribadi. Seneng namun aja yuk Raden Samba Purwagana dekat tinggali esok mana Prabu Batara Kresna anu milik-milik kesangan cik nyawang-nyawang nyawang-nyawang Ratu ku jembar ui pawana waktu aku tos mati es ku jembar ui pawana soal asalin musan salin musan lagi ya saparan tos nakalan cikang kusuk malas Sri Mahaprabu Batara Kresna ngadadak Raden Samba Prawira aya kakuatan anu luar biasa yang ngiratangi raceng. Ya gerbang anu di damelan tina peton baca sapana tadi kedoran rempah lah sapi